Jadi aku. Jadi aku cenah Ici mah ke urang lembur cenah diusir deui. Oh, orang diusir deui. Kotanya ayeuna mah. Nya diusir deui atuh jadi adi we balik deui we ka kota deui. Sampean di kotanya. Sareng sade sadayana bae nya. Ada wae. Laguna teh lagu eta nya di Dul Sumbang nya nu Mumun judulna teh. Iya, Dul Sumbang kali ya. Mohon Dul Sumbang teh. Mun teu lepat mah Mumun. Oh, kangge sadayana wae lah. Mangga, mangga, mangga. Mungkin Kang Dedi. Kitu nya. Anu Mohon. RPP anu Mohon. Masih sibuk-sibuk. Mohon. Masih sibuk-sibuk bae sadayana. Mangga, mangga, Mudah-mudahan mangga. sarehat we sadayana nya. Amin, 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 Kang amin. Dedi juga nih Ici. Mohon. Saya sadayana. Amin, amin. Apa namanya ya? Atas gitu wae lah. Mangga, mangga teh teh nuhun kitu mah. BDO memang cespleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun kanggo ka Ibu Asmiati parantos teleponnya. Mohon hoyong diputerkeun laguna nyaeta Mumun eta teh ti Kang Dul Sumbang. Mangga ke diputerkeun nya. Aya telepon deui Ci. Aya itu kang aya telepon deui geuningan nya. Aya telepon teh sok kuburi nyayan. Ai ai Ci mah mun aya nu eta sok gegeretesan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur. Radio Samhan, FCP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang cespleng. Kumaha nuju sibuk ieu teh? Kamari sibuk. Oh, kamari sibuk. Lancar acarana? Alhamdulillah, oh, lancar. Ai sugan teh nu bade nikahkeun Mamah Eti. Ai sugan teh Mamah Eti nu bade dinikahkeun teh eta teh. Oh, gitu ke iraha nya sugan teh enggal-enggal gitu nya. Sugan we ieu nah. Cepat gitu. Oh gitu. Siga nama hayang-hayang bareng eta jeung budak. Aduh hapunten nya sing lancarkeun kamarinya mudah-mudahan teh ieu sing lancar kamarinya. Alhamdulillah tos lancar. Iraha tuh ka pulang mudik iraha tuh ka itu Kuningan? Ka? Ka Kuningan iraha tuh? Buka teh kieu sapertosna mah Kang. Oh, kitu nya kaiekeun ku ngalamar siga nama. Amunisina. Akeun da. Tapi ka lanceuk meureunan ka ieu ka Sumedang. Oh, ka Sumedang nya. Mohon, mohon, mohon. Ayeuna ieu sih teh bararudakna teh tos isararibuk deui anu uih ti Papua mohon angkat deui. Oh, jadi teu kabujeng waktosna panginten nya. Waktosna nya keun atuh. Mamah nggak bisa ke sana mah. Oh, nya iraha-iraha panginten nya sugan iraha-iraha. Mohon lah. Sararehat gitu ge sararehat. Nu penting mah saling ngadoakeun anak lah eta. Mohon. Didoakeun ti dieu almarhum da dugi ka ditu. Mohon dugi, mohon didoakeun kitu insyaallah. Mama Eti hoyong diputerkeun. Sempet ka ditu kan. Mohon, mohon. Hoyong diputerkeun lagu naon ayeuna? Hoyong ka Bogor jauh. Ka Bogor jauh, masih jauh keneh eta teh masih jauh. Teu Bogor jauh, Jakarta Kang, jauh. Teu cara akidah Ahlan, akidah Ahlan mah deukeut ka Bogor deukeut eta mah. Akidah Ahlan mah ka abi mah caket. Oh, caket. Sok dikintun-kintun kangge ka saha. Anu tadi nembe saha? Ibu Asmiati di Bantar Gebang. Oh, Ibu Asmiati. Asmiati Bantar Gebang. Oh, Ibu Asmiati, hatur nuhun kupayanana nya ibunya. Ka abdi mah emut nya. Emut atuh ka Mama Eti mah, da Mama Eti kampung cerewet mah terkenal eta teh. Alhamdulillah abdi disebat pertama. Hatur nuhun Ibu. Kangge ka Ki Dahlan sareng Ibu Sunartina. Kangge ka Pak Haji Eman. Pak Haji Eman. Kangge ka Mama Yati. Mama Yati. Mama Nenti. Mama Nenti. Mbak Susi. Mbak Susi. Kangge ka Kang.